السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الذي رفع السماوات بغير عمد وخلق الإنسان في كبد أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على الروح سيدنا محمد في الأرواح وعلى الجسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله سريانا nya ngawalernya siap bios abi tatihola sakedap ieu teu katingal paling ditu sadayana alhamdulillah garulis paling dieu ieu takunkeun sadayana tinggal kana pandangan abdi sadayana lamun dikieukeun Allah nah lamun ngeupeul direng siap cobaan cobaan 1 2 3 Allah nah siap siap aya ciherang aduh arek ieu mah ieu kangolohan kang ngono da biasa mah nu herang mah terlohan siap sadayana nya bismillahirrahmanirrahim eta si emak beturun perjanjian ieul heula eta jeung repeh bela ditentan di dieu teh sakali deui dirinya can ngagorowok bah eungap mah eungap ngahaja sugan we aya nu mau sabab lamun aya nu maot proyek ustad oh, alhamdulillah 7 poe teu kudu masak dan tahlilan leres gitu leres balik deui ka dieu ah was a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim nah masih hante iya no tisu sugan teh roti وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال نبي الله صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء حضرة الكرام kapara alim ulama ustad kiai ajengan di wilayah ieu hapunten nu kasuhun pamugi mantena salamina dipanjangkeun yuswa disehatkeun amin amin oke ka aparatur pemerintah bapak RT nyolong bapak RT mana di Pengger
apa yun Pak RT? Oke, tehilap ka Bapak RW, danong Pak RW. Mantan RW ayah. Ya, mana mantan RW na? Nah, alhamdulillah. Bager iya Pak RW mantan ya. Alhamdulillah, urang doakeun sing panjang yuswa anjeun amin. Panjang yuswa dugikeun ka akhir zaman amin. Kabeh geus mararaot, sesa sorangan we. Asia, manok. Mantan RW culang cireung sorangan. Gara-gara didoakeun panjang umur tebikeun ka akhir zaman, sesa sorangan we. Ah, kan baik urang doakeun jeung RT na meh panjang umur duaannya. Sugan we catur duaan mah Pak. Mana Pak RW ayeuna nu menjabatna aya? Mana? Aya tadi tong jauh nyawer RW. Kan aya sesa PKH meureun. Hampura RW jaman ayeuna teh loba nu nitnah RW teh. Naon sababna pamarentah teh aya program PKH? Nah, ari dulur-dulur dan wararauh di bararagi nu teu wauh mah teu dibere. Laras kitu? Mah meni tararik jiga nu hayang dibere. Yeuh, nu mere teh lain RW, tapi pamarentah ngan datana dilebetkeun ka RW saha nu ngaasese pamarentah sanes RW. Makana RW kudu sabar lamun aya obrolan ti masyarakat tepikeun ka ngagogoreng ka RW. Nu penting mah jujur we, kabeh data asupkeun tong dipilih-pilih, kabeh asupkeun. Rek dibere jeung henteuna mah kumaha pamarentah nu ngaasese tetep pada ngomongkeun, syukur alhamdulillah berarti RW dosana beak diomongkeun batu. Amin. Nah kita aramin kabeh jiga nu neuteuli ka RW. Aduh, alhamdulillah. Tapi di dia mah araman sadayana amannya. Aduh, alhamdulillah. Satu acan lajeng nepangkeun heula kaleresan jisim kuring teh ngawitan di Garut aslina teh di Karangpawitan. Kaleresan ngumbara ka Bandung, kaleresan Bojo anu kahiji teh pas kaluar tol Buah Batu. Tah Bojo anu kadua pas kaluar tol Muhammad Toha. Jadi kaluar tol Kopo, kaluar tol Pasteur, saroja encan ieu teh. Kan palebah dieu mah kaluar tol mana, Pak? Buah Batu. Buah Batu angeus. Sugan we aya anu ti dinya nya, kaluar tol ti Podomoro nya. Tah kaleresan was taksim kuring teh upami di Garut dikenal termasuk di pasantren Ustadz Akew. Upami di Majalaya Haji Soy. Upami di Bandung termasuk di Giri Harja di Jelekong Haji Akbar. Gitu. Atuh asana nama teh loba-loba teuing kaleresan abdi teh Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Gitu. Urang pancakaki heula. Naon sababna upami teu pancakaki teh sok teu kenal. Ari tos kenal mah engke na teh bakal jadi sayang. Itu mah tah eta nami teh Bin Haji Qosim Bin Haji Wijaya Bin Haji Sarbini Bin Hajah Nyot binti Haji Umar Eyang Jauhari Mama Salingih Bin Abu Fatimah Bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman Bin Abah Mas'ud Bin Arsa Wiguna Bin Wirabangsa Bin Prabu Cakrawati Bin Adipati Liman Jaya Kusumah Pasir Astana Atanapi Sunan Cipancer Bin Eyang Prabu Siliwangi. Itu tah seueur kumargi urang dia urang Garut Atanapi anu ti Panjalu. Itu tah Abah Mas'ud teh eta teh ramana Eyang Wali Jafar Sidik ditikahkeun ka putuna Syekh Abdul Jabbar. Syekh Abdul Jabbar teh di ditu ti Cirebon saha katu ka Syekh Faqih ka Eyang Tanjung Singguru anu aya di Samarang nya saha ta Eyang Tanjung Singguru teh putuna Mama Baleran teh Mama Badrujaman. Mama Badrujaman teh saha eta teh putuna Eyang Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Kitu tah jadi nepangkeun pribados pamugi di wilayah ieu diangkan janten wargi
sanesa saha aya di dieu urang Garut aya cung urang Garut mana di dieu aya biasa nama sok beuki gaple weh urang Garut mah tah lamun teu kitu tukang usuk leres kitu aya di dieu tukang gaple aya lanjutkan sabab amanah hiji wilayah lamun masih keneh aya tukang gaple da pagaweanna teh begadang puting kan gaplena teh sok da teu wani eta maling jeung bangsat asup ka wilayah eta sok da kugerukan modar eta bangsat da balik deui sieun di podaran itu makana mah punten lamun aya caroge resep gapleh tong dicare kanyeri-nyeri hate sok setruk moal didenge antep we naon sababna da ku babaturanna ge da sok didoakeun paen jeung modar tepain jeng modar dipencit leres pak leres sobring modar pae eta pencit gitu makana kumama urang doakan we anu masih keneh resep gaple masing engal-engal mo mohon ampunan eta kasalaki ngadoakan modar pak cirian kudu tiung hidung ejeng tiung berem cirian lah cirian ojeng anu ayah hawuk-hawuk seutik ayah kemangan kayak balik ka imah pamajikan ayah ngadoakeun modal mohon ampunan mah kacaroge ku tetegaeun kitu duh masya Allah hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah sagala puji kasampurnaan puji sadayana kagungan Allah urang mah sebagai makhluk sanajan makhluk anu paling mulia jeung sampurna tetap teboga puji da puji mah sadayana kagungan Allah jalma mah nu aya oge pupuji pupujieun rek teu pupujieun kumaha kakara ge meunang rejeki meuli lilipen meuli gelang dipake da kieu we init ka warung teh naon cenah bae kieu hayang katingali dina ramona teh aya emas eta kabayang aki-aki baheula malamun ompong sok digenti baosna teh ku emas da init ka warung meuli bako nyinyir sapapatak ya teu hayang barang beuli ge ka warung da datang meuli beas meuli sasa meuli pedes anu aswe kabeh nu kitu teh pupu hayang katingali ku batur da warung oge lah kadalah mung eleh pas kabeneran kamari teh nu ngaladangan kakara meuli anting ditanya beas teu aya sengaja we dikitukeun meh katingali dina ceulina teh aya nu kitu anu kituna teh pupu init ku init na ka masjid pedah eta boga koko jeung sarung anyar aya tulisan BHS da teu diseuseuh-seuseuh getol ku getol na ka masjid pedah sieun kumit oh si abang nu kitu patut kitu da asina mah di imahna nu kitu da jarang ka masjid da di dieu mah da langsung lol langsung ka masjid hayang katingali poso ka mas si abang ta kitu sok wae urang pecahkan adan ayeuna da teu naon naon leutut tapi dah dina takdir ek salat Allahu Akbar eta rek salat rek adan aya takbiratul ihram kitu bang dirinya mah tebalik pisan itu tak kade ibadah untung hayang katingali kubat naun sababna pak netelakan aja dina keterangan di akhirat aya hiji kelompok abring-abringan mayun ke Allah Gusti lebatkan abdi ka surga sur Allah kumaha Allah mamaha uninga boga amal naun sia Gusti abdi teh ahli masjid osok sholat kadzab teh bohong sia sia megetol ka masjid hayang katingali ku batur yen maneh teh ahli ibadah perintah abal ibadah maneh pahala ka jelema ka batur anu hayang ku maneh katangna tong menta ka aing
kumasur Allah lelepkan malaikat iya kana kana mik kaparem tuh aya deui ieu pasieunan ku neraka ya duh kurang doakeun heula tukang son sing asup ka surga amin ujung son sona mehaneut di ditu teu gogorokan uing euy ari aya son malah kabantu alhamdulillah Gusti lebetkeun abi kana surga na Gusti boga amal naon sia sedekah Gusti abi teh masjid ngabangun meser sak ngabantuan sasak luasak semen malahan milu mantuan kesi munyal malahan abi nyumang cetna malahan abi nyumang besi na surallah kadab da bohong sia sia nyumang teh hayang dianggap sia ahli sedekah telilila kalimatillah malaikat lelapkan ia jalma karena neraka makana cilaka lamun amal ibadah hayang katengar kubatur lamun hayang katempo ku jalma hampura sanajan ka haji ka Mekah bulak balik sujudna unggal poe teu kurang ti 70 rakaat bahkan 100 200 rakaat tarangna tepi ke kahideung tapi ibadahna lain liila kalimatillah hampura teu jadi amal ibadah makana kolot baheula mah sok dina dongkeun wa kullu man wa kullu man kitunya bi ghairi ilmin ya'malun terus amaluhu mardudatun la tuqbalu sahajalma ibadah tejeng ilmuna amalna teh ditolak henteu ditarima maka nakade ibadah mah kudu liila kalimatillah ikhlas itu tah jadi atuh kade sagala puji teh kagungan kade tong diaku makana dina mukadimah lamun diajar ilmu tauhid nya sagala puji anu opat sadayana puji anu opat sadayana kagungan Allah puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kullulillah ayat Allah muji kadirina nyalira Allah sokadangkala muji ka makhluk bahkan makhluk muji ka Allah sakuduna anu kaopat makhluk sok aya kadangkala na muji ka makhluk kade lamun aya anu muji aduh eta anu ngaji tadi kiroat mani ngeunah-ngeunah teuing kade sia tong diaku buru-buru jeung ulama ahli tauhid mah balikeun ka Allah kusabab puji mah sadayana kagungan Allah ngucapkeun alhamdulillah aduh si abah mani getol ka masjid buru-buru ngucapkeun alhamdulillah aduh si abang meni cerdas eta nguasai pasal-pasal aturan jeung hukum aing tea geus ngarampas hakna Allah si abang buru-buru ucapkeun alhamdulillah aduh eta Gusti meni capek tang eta ngomong buru-buru ucapkeun alhamdulillah aduh eta tadi anu geulis di dinya ini kalau kanya bang irung buru-buru ucapkeun alhamdulillah kahartos mah itu tah nah ieu tauhid heula ieu kalarasan wilayah ieu mah ahli tarekat geuningannya yeuh sada acan lebet kana ngabahas shalawat miwah salam dina hiji riwayat Nabi Daud amanat ka para burang kalih sareng jamaahna euy kade tong poho dikirkeun unggal poe subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kusabab urang diciptakeun ku Allah jeung urang direjekian ku Allah kade Allah nu ngarejekian teh lain pagawean jeung ahli tauhid mah kade loba jalma anu musyrik murtad hukumna bisi aya nu boga kayakinan kade lamun teu ngarah mah moal ngar kade jeung ahli tauhid mah eta teh murtad kade eta teh bisa musyrik aduh mani kumeunah-ngeunah teuing ari init ka masjid teh kade leungit Allah nah masjid anu nampak da hakikat sadayana kalimatan jeung katenangan mah bisa
ti Allah. Eta ge bisa musyrik. Wah, ku wirid yo, hasil cita-cita ingat we nempel kana wirid, hakikatna tetepi ka Allah. Kade bisa musyrik eta teh. Da urang mah ngaji torekat syariat jeung hake engke na bakal ma'rifat. Itu tah. Saur Nabi Daud kade nu kadua jang kasep neng gelis jamaah kabeh dawamkeun la ilaha illallah breng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Saur Nabi Daud dawamkeun seuna kabeh kade yang kasep neng gelis jamaah la ilaha illallah naon sababna kudu ngadawangkeun la ilaha illallah saur Nabi Daud ya lamun mah 7 lapis langit lamun mah 7 lapis bumi duanana dihijikeun dirapatkeun terus ditimbang disimpen dina hiji timbangan anu dina sabelah timbangan disimpen kalimat la ilaha illallah 7 lapis langit 7 lapis bumi moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Maka nakade urang sadaya nakade tongkat tipu bisi aya anu ngabahas naon seuna eta teh jonglah ilaha illallah la ilaha illallah justru ku kalimat eta teh anu 1000 tahun kafir gara-gara ngucapkeun eta jadi mukmin justru ku kalimat eta teh jadi jaminan mitahul jannah jadi menang kuncina ka surga imajong dibid'ahkeun didolalahkeun bahkan diasupkeun kana neraka kadek tong kabawa ku sakabakaba dawamkeun istiqomah saur Nabi Daud 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi lamun dihijikeun duanana ditimbang moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah kitu tah. Makana sepuh kapungkur sok ngadawamkeun lamun maot osok di tahlil cik naros ka dieu ka mak-mak lamun di dieu anu maot sok tahlil tara manya nu maot tahlil anu can maot ari kitu ibu anu nutan asi mah jigana mah teu dibere inuman bere opion heuh pan sae teh bang ngalamun eta keur masalah tari atuh can maot ari nu maot tahlilan mah kenal jeung ditahlilan wah kade mah amanat eta ka anak incu kade lamun mah si aya jeung bapa maot kade aing mah amanat da anu manfaat keur di akhirat mah kasaean timurang kali kirimkeun doa tahlil teh berarti sarua jeung ngirimkeun ta pahala sabeura ngaleuwihan beratna 7 lapis sarenggu bumi. Makana anu cadu tahlil anu cadu dzikir pas geus maot engke di akhirat siabang geus maot tiba-tiba aya nu mere pahala beratna sagede 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi lobas eta di alam kubur aya nu ngirim pahala beurat nang ngaleuwihan eta da paeh teu ibang jantungan sing moreng aduh tah makana kadu eta we dalilna mah teu kudu-kudu ngadalil ka ditu ka dieu makana abdi gaduh ieu keterangan ngabahas dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua Sayidina Umar netelakeun nya jadi lamun aya anu maot teh ternyata sodakoh tinu harir teh manfaat keur mayit teh makana dianjurkeun sedekah selesai dina Umar teh hari pertama hari katilu hari katujuh 25 hari ke-40 terus 100 jadi lamun aya formasi tahlilan hari pertama hari katilu hari katujuh tah hari ke-25 entong langsung ke-40 eta formasi nanti Sayidina Umar langsung 40 100 haol nyewu eta teh aya keterangan sareng Sayidina Umar. Di mana sana anu aya 1, 2, 3, 4, 5, 6 pun eta mah ti Imam Tawus. Langsung ka 40, langsung netus, langsung haol nyewu sarua.
ayat ketendalul keterangan anak tah eta rek dibahas season muke makana kade onang deui gitu sabab ieu pedah ka dulur dalam muntawau mah bang 2 juta ge moal ditarik kelas nasional bang saya teh per jam dibayar ke perusahaan baheula 5 juta saja season 1 hari lamun misalkan aya acara 3 jam saya dikasih waktu pagi, siang, dan sore berarti saya berapa tas 1 hari? 15 juta saya tapi ieu mah ku sabab kadurur ikhlas insya Allah abdi mah teu butuh duit teu butuh amplop insya Allah abdi ridho lillahi ta'ala amin ngan pamajikan sok nanya taheku bang ngeus urusan jeung pamajikan didinya teh ga jago sia bang lamun ngurus masalah hukum ngadep pengacara aduh Allah tarik di imah mana eleh ku pamajikan gitu bang sarua jeung dewe duh kateng kumah eta pamajikan bisa kararitunya sing horeng pasak disakina pamajikan bisa ngahirup penunggas pae sok bisa maehan hiru eta sing horeng makana kade ah bang entong matak saya pasea jeung pamajikan daripada saya engke pasea balik ti dia jeung pamajikan mending gelut heula jeung abang ayeuna kade bang tolong diperhatikan bang ya tolong mending balik di ayeuna daripada pasea jeung pamajikan da balik di mana bang da sok itu di amplopan saya canampa bang ah canarima mah moal balik cicing daripada gelut yang pamajikan ah loream teuing anu kadua mah kade sohibul bet kudu apal rajia teh polisi bang sing horeng lain beurang wae aya mah peutingna supaya rajia prit ke pinggir pak make sarung make udang-udang dari mana pak pulang ngaji da teu percayaeun teh dipariksa kanto ka hiji ti hareup ka dua pas muka bagasi ningali aya nasi kuning aya beas aya bakatak aya cau bang cek polisi ah bener balik ngaji selamat cau di penta bang lamun saya engke balik untuk itu ah cilaka bang sanajan didinya pengacara bang liar urusan jeung polisi mah sanajan bapak didi polisi bang ah anger kade ah bere nyaho panitia bere nyaho terus ah kain kamana wae ngaji mah daripada malolor terus lanjutkan mah lanjut ngan teh kanyut lah hayu urang dieu mah kumaha hayu teh jar urang ieu teh lanjut tah kitu el mah diganti ku anu kaduana mah ieu kaahenganna la ilaha illallah Nabi Musa kadu gelar kalimullah hiji waktu Nabi Musa munajat ka Allah ya Rabb pasihan abdi kalimah lamun mah kalimat eta didawamkeun ku abdi kalebetkeun jalmi anu mulia tur dimulyakeun ku Gusti saur Allah Musa dawamkeun la ilaha illallah saidai la ilaha illallah saur Nabi Musa Gusti nah kalimat eta Musa saha wae jalma anu ngucapkeun kalimat eta kecuali eta jalma teh mulia jeung dimulyakeun ku kami makana dileres di tetelakeun disampurna ka mana bang jeung kaburi teh
Siapkan bang, kurang nyawer bang. Kurang nyawer. Pokoknya mah di awal tepikeun ke akhir molotot, kurang sawer. Minimal 50 ribu mah. Posisi nu ayeuna upami nuju calawak, tos calawak terus, nu balem-balem terus nyengir-nyengir terus anu kuat dibere, disawer. Kumaha saur Kanjeng Rasul, la ilaha illallahul kalami ari kalimat la ilaha illallah teh kalam kami, la ilaha illa ana. Eueuh deui pangeran kecuali kami. Waman qolaha dahola hisni sing sajalma anu maca, nah anu ngadzikirkeunana, anu istiqomah karena kalimat naon tadi? La ilaha illallahul hisni asup kana penjagaan kami. Wa man dakhala al-hisni amina min iqobi, lamun jalma eta asup kana penjagaan kami, maka salamat dina siksa kami paingan atuh. Lamun aya anu maot osok tahlili tahlil, supaya asup kana penjagaan anak Allah, lamun tos asup kana penjagaan Allah, salamat dina siksa atanapi Adam. Nah, hoyong salamat dina siksa kubur hoyong. Mangga geura mararaon. Kok atuh hoyong cenah? Kitu tah. Alah bang, segedeng deui da jatahna oge ngan 45 menit. Tapi kurang ada sih. Da MOU na sakitu bang. MOU-nya udah seperti itu, ilahar di mamana 45 menit. Jadi hapunten kasadayan alamun abdi teu biasa langkung teh 45 menit. Naon sababna? Menurut ilmu psikologis, kemampuan manusia untuk menangkap pengetahuan itu cuma 45 menit. Leuwih ti sakitu komo anu ngabahasna monotonna kalakan nunutan. Leres mah? Sok. Ustaz anu belah dieu anu kitu we teu bodor-bodor acan da mun pangajian mingguan da sarare. Leres mah? Ah si ustaz eta deui cenah. Uliwat we ka tukang neangan tihang nyarane. Laras mah laras tuh udah jalur jur si mama alhamdulillah gitu tah dugi ka mana tadi teh bang 45 menit MOU sepakatnya uyos kumargi ikan sepat ikan bagus ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih sok waler ku emak mah enak jeung raos mana nu pendek asup kabeh nu panjang asup saeutik kalah kasuri. Mari tolong dijawab mak diwaler. Mending mana? Enak mana? Nu pendek asup kabeh, anu panjang asup saware. Enak nu mana mak? Ah sia hidup anu pondok hidup. Ngaji ieu mah ka mana wae. Ngaji daripada panjang asup saware mending kene pondok tapi asup sadayana. Leres mak? Tah kitu bang jadi 45 menit. Hampura nu kasun. Tapi lamun leuwih ti 45 menit hampura eta asupna ngalemur. Ada di pabrik kayak gitu bang. Ini coba kalau misalkan abang di luar MOU, ayo nu konsul deh, beda deh, dicas deh ya tante. Ya, kade bang, singar diwe, awas, buat. Lanjutkan ma. Iya teh kalau mau kodimah, iya teh ya teh acan masuk, karena inti nama. Iya weh lah iya. Kumargi wilayah dia ahli zikir bahkan wilayah kampung Toriko ya Suryaya Suryalaya Qadiriyah Wanak Sabandia kade la ilaha illallah wallahu ala bi muradi la ilaha teu aya ilah ilah teh naon anu disembah illallah angin tah ilah teh eta teh isim nakirah berarti loba umum naon wae anu bakal ngajadikeun ilah pagawean bisa jadi ilah pamajikan bisa jadi ilah budak bisa jadi ilah duit bisa jadi ilah jamaah bisa jadi ilah sedengkeun eta kabeh tah kudu dileungitkeun anu muncul jeung aya dina kasadaran kayakinan ngan ukur lamun Allah katutup ku duit lamun Allah tepikeun ka ngolemar ka elehkeun waktuna ngaji kalaka nonton per aya nu kitu di dieu aya aduh si
cacing goreng teh tempat dewek wae nepi ku teh teun abdi oke ngaji libur nonton Persib heul nu kitu di dia kitu ah cing goreng bener eun dikir jeung ngaji eleh ku Persib oh cik lamun pas ngantri dibagi PKH sok aya nununutan henteu tara cik lamun ngaji sok loba nununutan henteu teh eleh ngaji ku PKH makana bangke mah kali-kali supaya teu nunutan nu ngaji teh dibagi 100.000 sewa satuju tah kitu lain ungeut-ungeutan catet bagi nurutan deui. Itu insyaallah mah nurutan satuju mah. Cicik aya di dieu cicik saha ieu mah anu yuswana tos 60 taun. Cung. Tos 60 taun saha? Cung mah cung. Aya sabaraha jalmi? Cing anu 60 langkung aya? Mah duaan. Leres mah? Dua tiluan. Mah sabaraha yuswana eta? Mah 74. Anu mah pangkarna? 85. Ah 74 paling dieu 7 sabaraha? 78. Cung anu langkung ti 78 saha? Saha nu pang sepuna, Bang? Sawer gocap bang, gocap ya. Ah. Wih. Ah, sangakeun. Jadi siap bang dirinya panjang umur tapi kan kapoe kiamat. Curang cileung sorangan ngabaturan mantan RW. Alhamdulillah. Jadi eta pang sepuhna? 78. Aya anu 79. Teu aya. Alhamdulillah. Cung jadi anu 77 saha? 7 mah 77. Hah? 71. Cung anu 72. 73. 74. 75. Tah 75 pasangan. Mah 71. Alhamdulillah, sawer bang nu 71 bang. Alhamdulillah, saha nu 71 tah? Kitu. Cicing bang eta aya 20 urang sia nu disawer teh. Doakeun mah si abang tah sukses. Amin. Alhamdulillah, tong didoakeun nyandung nya. Da teu didoakeun ge sok hideung sorangan. Doden. Kitu tah alhamdulillah. Tuh. Cik bapak-bapak di dia saha anu 70 tahun. Cung di dia bapak-bapak nu ompong cung. Anak los we unggul eta mah. Nyirikeun hayang di sawerna teh. Aduh, tawar. Lanjutkeun. Makana kade. Godaan anak ahli zikir ahli tauhid. Kade tah. Ilah teh loba anu sok ngawujud jadi ilah teh duit pamajikan budak pagawean kebon ingon-ingonan jaman baheula mah motor mobil loba sugrianing perkara di alam akwan anu sok nutup kana hakikat ayana Allah bisi ngajadikeun musik eta teh kudu dileungitkeun nu hadir teh ngan kubur Allah kan kitu kahartos. Allahu Akbar. Cik. Na anu kabayang anu katingali hakikat jamalna wujudna Allah atawa pagawean atawa hutang atawa pangabutuh. Engkal kasaruli. Pagawean Allahu Akbar. Aduh aya ustad eta anyir eta maka ustad eta wae. Loba nu parebut jamaah ustad jaman ayeuna. Aya nu kitu. Aya nu sok isiri jeung ngiri ka ustad nu lain aya. Can bener lah ilaha illallah sok aya nu mung di imaman ku ustad eta aya can bener lah ilaha illallah da kudu leungit kabehanana ge
nu muncul mangan saukur Allah. Kan urang aya iman Islam ikhlas. Kadinya 45 menit, Pak. Ngalemur ya. Kalian siap-siap. Lebih tuh. Nah. Terus ya. Ngalemur. Nah, kebok edan aja. Gitu tak. Hadirin sadayana anu dimuliakeun ku Allah, shalawat milawah salam salamina urang limpah curahkeun ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kifayatul adkiyah diterelakeun laulaka lama khalaqtul aflak lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad hadis qudsi eta teh tapi aya anu nyebatkeun eta teh kalam Nabi Sis anu nyebatkeun oge eta teh hadis doib tapi di sadayana kalangan wali-walina Allah salam dunya kalam eta masyhur kumaha cenah lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara langit bumi dohir jeung batin kabeh makhluk lamun teu diciptakeun Nur Muhammad makana urang sadayana teh berarti percikan bagian tina Nur Muhammad itu berarti secara hakikat makana jalma kudu daek maca solawat makana bagja pikeun jalma anu daek maca solawat aya malaikat opat sumping ngahadap ka Kanjeng Rasul ibu malak Jibril Israfil Jibril Mikail Israfil jeung Izrail ka mana Pak? Ya kopi nanti acan ayah itu teh. Aduh cai herang we, bios abi ngaleut heula bios. Aduh cai herang, alhamdulillah. Komonya nusuk ngadoakeun masuk di pasian cai he. Cai herang, naon sabrabna cai herang mah mur. Murah. Sok ka mana wae. Cai herang mah mur. Murni. Ya masuk sungudon wae. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu tak lama. Bang ada yang ngentu. Wayah nawe cai herang heun. Wios abi ngaleut wios. Selamat menyaksikan. Bismillah. Alhamdulillah. Eueuh rasa amis. Eueuh. Aing mah ngaji saumur umur teu dipenta. Teu datang Cikopi. Nasib. Nasib masa Allah lanjut ke malaikat Jibril Mikail Israfil sareng Israfil ngahadap ka Kanjeng Rasul saur malak Jibril ya Muhammad lamun mah aya umat anjeun datang Cikopi cai hideung kopi nyangka dukun kan masa Allah nasib direken dukun biasa nama lamun kopi sarang udun nah sakali ya sok pak punten lamun ngariung jeung bapak-bapak ngopi tapi teu udun asik tidak dengekeun tah. Aduh. Aduh edan. Saur malak Jibril Muhammad lamun mah aya umat anjeun. Sadinten sawengi istiqomah maca shalawat kasalira 10 kali. Sabaraha kali? Saur malak Jibril, kami rek mawa umat anjeun eta ngaliwatan kana siratal mustaqim seperti kilat anu nyamber. Tah
bagja anu sok maca solawat istiqomah sapoe sapeuting 10 kali kumalak Jibril bakal dibawa ngaliwatan Shiratal Mustaqim seperti kilat anu nyamber. Hayang henteu. Syaratna istiqomah sadinten sawengi sabaraha kali? 10 kali. Malak anu kadua Mikail meninggalkan ka Kanjeng Rasul. Aduh, aya naon ieu? Mikail datang gitu. Datang bener. Alhamdulillah. Ya Muhammad, lamun mah umat anjeun istiqomah sadinten sawengi 10 kali maca selawat ka salira, kami ke di akhirat rek merengin umpi talaga kausar kongkoborah sagelas sanajan sakaclak lamun aya anu lebet cai di talaga kausar kana mulut urang rek saribu tahun rek samiliar tahun lilana perjalanan di akhirat mual pernah ngarasa haus ejeng lapar. Alhamdulillah, makana kedah istiqomah maca sholat sabara kali? 10. Malaikat anu katilu Jibril, Mikail, Israfil. Malaikat malak Israfil nguningakeun kieu, ya Muhammad, lamun mah aya umat anjeun istiqomah sapoe sapeuting 10 kali maca selawat ka salira, kami rek sujud di payunan Allah, moal waka diangkat ieu sirah satungtung Allah can rek pangampura ka eta jalma. Hoyong kitu hoyong. Eta bakal ngapela eta malaikat ngan syarat istiqomah sapoe sapeuting maca selawat 10 kali. Malaikat anu kaopat malaikat Ijroil nyarios ka Kanjeng Rasul, ya Muhammad, lamun mah aya umat anjeun istiqomah sapoe sapeuting maca selawat 10 kali, kami arek nyabut ruhna eta hamba seperti nyabutna ruhna para nabi sareng para rasul. Iklan dula ngomemi pangkitu malaikat Ijroil mihulaan nyabut ruhna mi mending mi daripada dewek. Aing seumur umur ceramahnya kelmik dua. Astagfirullahaladzim. Baterian deui man. Apunten. Tah geuningan kitu. Kedah 10 kali istiqomah. Oh, langsung. Tilu kitu nyekel tilu. Aduh. Ah, ngopi heula. Aduh, ieu lila teuing ngalamurna yeuh. Bang, tanda tangan heula, Bang. MOU tuh, yeuh tuh, bari sajam lah. Bismillah. Tah geuningan kitu opat malaikat teh tepikeun ka ngabelana langsung unjukan ka Kanjeng Rasul Jibril, Mikail, Israfil sareng Ijroil langsung baris ngabela nulungan jalma nu daek istiqomah maca selawat istiqomah sapoe sapeuting 10 kali. Tah kitu geuningan, siap selawatan, siap. Siap selawatan, siap. Sadayana salatullah salamullah ala dunga rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Cik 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 cik, ibu-ibu heula sadayana, ibu-ibu tarari 1 2 3 salatullah dia uhan salamullah ala yasin habibillah.
abang tingali anu pang tarikna urang sawer. Cik bapak-bapak, aina bapak-bapak, bapak-bapak. Satu, dua, tiga. Sholatullah. Bapak-bapak ulang. Nyirikeun teu ikhlas. Nah, hari terakhir ditarikeun. Cik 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 cik. Ibu-ibu deui, ibu-ibu deui. Ya. Abi mah komitmen anu paling sumangatna di sawer. Gocap pang 20.000 lewat 50.000 minimal. Moal bangkrut, Bang. Nyawer ka usolawatan mah paling ge balik meureun moronang. Dicarekan ku pamajikan. Mari senang itu nyawa lagi ke pemajikan di empet. Nah, kumaha we senang pasti aja yang pemajikan nama. Cik mama, yo sadaya nak mama yo. Ya, pentarik nah. Satu, dua, tiga. Salatullah. Mata tiung nanu hejo tah tah eta gocap bang kakara tilu berarti 17 urang deui bang tah sing mah eta tah alhamdulillah 17 urang deui bang bisi kurang bunyi inya heula kas masjid masih loba cik bapak-bapak teu bohong pak. Ya, cik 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 cik. Satu, dua, tiga. Salatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, itu paling gitu, okay. Salamullah, ala Yasin Habibillah. Ah, untaik. Kompak. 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 Terjadi. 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 Ci. Pak. Ci. Pancasila nomor kaopat naon? Cun. Dia. Tadi ye. Oh, ngapalkan hulas. Turun ke dia. Engel. Hmm. Apa Pancasila kuninga? C. So. Siap? Pancasila nomor ka 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nama apal? Nah. Hari Pancasila nomor ke-5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Masih mana rasumpun? Bang, 20 bang. Nah, halo, ada dua nanya nah. Nah, kali banget. Tunggu aja kasih mas. Mas di pentak. Oh, alhamdulillah sadayana Pak. Abdi teu tiasa lama-lama da babeuhitanan mangke ku ajengan itu. Sengaja ku abdi teh nungkeun kaberes naon sababna ngah aja meh panasareun ngonang deui. Kitu ngan ge mah MOU sing bener lah. Siapa? Ini siapa? Ka mana Bang ATM heula Bang? Oh bener. Ka ATM heula. Aduh. Oh, mah, betul lah, alhamdulillah. Nuhun. Bang! Ayo, Bang! Berik, siapa, Bang? Oh, berik, bisa kabur. Itu tak. Nah, abi bade narus ka bapak-bapak. Cung tadi enying-enying anu sholat duha. Cung! Bapak-bapak! Oh,
Astagfirullahaladzim, Allah nuduha hiji-hiji acan. Ini. Cung, anu sholat Tuhan tadi isuk-isuk. Cung. Astagfirullahaladzim. Abang sholat Tuhan. Atau tuh kaci dibikin dia kan ini nyaman. Saya sendiri. Eh, jeung sieun pupujian. Abah tadi duha. Henteu naroso ieu mah. Duha henteu, Bah. Henteu. Cing, aya asli ieu mah. Aya nu duha tadi anjing-anjing. Salat duha. Cung saha-saha cung. Cung heula ieu mah sing jujur. Teu aya. Cing anu wengi salat tahajud bapak-bapak saha? Salat witir. Astagfirullahaladzim. Iya saha ajenganana dia. Wah mantan RW iya tuh bener yang ajak gapeh weh. Tepikin ke poho sholat tahajud bahkan tepikin ke duha-duhana. Wah sholat subuh nage ayah sepion ke kaberangan. Nah sholat duha ayah sepion si horeng subuh. Cik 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 cik. Anu tadi sholat isa sholat kobliyah. Sholat sunah kobliyah isa saha cung. Astagfirullah. Oh. Aya salat qobliyah, qobliyah, qobliyah. Cung anu qobliyah salat ba'diyah oge okay, netepan. Oh iya, qobliyah netepan, ba'diyah netepan, ngiring wirid. Saha anu panglilana di masjid? Nah, saha tadi nu ngimaman? Anu ngimaman isa anu ngimaman maghrib iyo ah, gua cap cenah bagi dua gua cap sewang bang tuh kalem bang 16 jelema deui bang tuh tong bebeja ka pamajikan beulikeun keur eupan musuh meuli kroto, meuli deo, meuli esen, meuli naon deui? Oh, apa langsung tukang usuk mah berarti. Tong puyuh. Oke. Mana nerok puyuh. Oh, ya senior. Nah. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah. Kieu ye. Kade. Nya da iman teu sampurna lamun iman ngan saukur ka Allah tapi teu iman ka Kanjeng Rasul kade sing getol sadayana kade sebagai buktos urang ngaku mukmin jeung muslim kade teu kenging ningalkeun syariat jaman ayeuna geus asup kana akhir jaman loba jalma anu ngabahas tentang tauhid loba jalma anu ngabahas tentang ilmu kamakrifatan tapi syariat ditinggalkeun teu salat-salat acan. Kade da urang hirup di alam syariat berarti tong ninggalkeun syariat. Pentingna ngajalankeun syariat. Dawam istiqomah zikir, dawam salat sunat qobliyah ba'diyah. Komo ari wajibna? Naon sababna kedah diistiqomahkeun? Kade yo, entong neneangan, entong mudak-mudak karomah, kade, entong mudak-mudak karomah, justru anu kudu dikudak-kudak kurang mah istiqomah. Naun sababna li anal istiqomah ta khairum min alfi karomah. Istiqomah dina hiji amaliyah. Istiqomah dina hiji pagawean jauh leuwih hebat 1000 darajat daripada karomah kitu ta jadi moal meunang karomah kamulyaan lamun teu istiqomah tong mudah-mudah hayang karomah anu hayang teu kudu istiqomah kahartos sadayana ibu kahartos bapak kahartos alhamdulillah geuningan karnaon diteruskeun oge da atos kahartos pamugi we manfaat kenaun lami-lami taib oge dan tadi atau sepakat meningkeneh penek asup kabeh daripada panjang asup saware
Ya. Sepakat Bunya? Tik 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 ka hartos henteu. Henteu. Karena naon diteruskeun? Anu tadi geus teu ka harti geuningan. Ah, lieur Bang. Ngeus ah. Ari kitu mah kanggo naon diteruskeun? Urang istiqomah ayeuna mah ngaso heula, urang wudud heula, ngopi heula sambil ngadagoan ieu ajengan anu kadua rerencangan. Urang lalajuan. Lamun teu pikasieun urang baledo. Tuman. Berarti tepi ka seurieun kalakah nitah sare kanu ngaji. Ya, mending keneh sare we atuh. Imah ngaji tapi sarare. Makana siap paledok siap? Siap. Astag eta kaajengan rek maledo. Astagfirullahaladzim. Boa ajengan urang dieu euy paingan teu gararenut da lupa dibalegeunkeun ku jamaah. Teung teuing. Tak kitu we heula atuh. Nya. Mudah-mudahan engke pembahasan anu nyepitan mah ku ajengan itu. Satuju? Nah, berarti teu, Bang. Jamaahna ge geus satuju. Nitah eureun imah ngaji. Geus. Ah, alhamdulillah. Mudah-mudahan 2 jam deui. Ah. Benar di wilayah ieu mah disiksa euy. Disiksa bari jeung mikir kumahnya ieu teh yeuh ngajawab ka pamajikan. Sieun pasea. Biasana ge yah tahlil ngan saukur 15 menit ah. Ayah mah 500 koma ieu dina panggung mah sunan ngaji mah. Wah, saanu bae sieun teh dibere tulang we. Makana Bang dia tong balik dia tepi ka subuh Bang. Abang kudu cicing we di imah. Ya. Bismillah. Lanjutkeun. Angkat pandangan sadayana. Ya Nabi salam alaika. وبجاه يا
habib Allah alaihi wasallam marhaba on sala amin. Hadirin sadayana anu sami hadir kaleresan nya dinten ayeuna dinten enjing pangitan disepitana teh nya puasana teh Helmi Arsaka Ransi. Naon ieu teh artina? Tua. Oh, Bang Aladina kapsul. Halo. Tah, punten ieu mah kasadayana. Dina nalika murang kali borojol ka alam dunya, punten. Urang serius heula nya. Ari loba seserian teh tumitul qalbi sok paeh cenah hatena. Kasuatul qalbi teuas hatena teh. Kitu yeuh urang serius heula. Jadi Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, wallahu a'lam bimuradi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah. Kitana la'allakum tashkurun. Ya sadayana ye. Urang sadayana, saur Allah tadi kaluarkeun ti patuangan. Ibu aranjeun sadayana, la ta'lamuna syai'a bari kaayaan teu apalna naon. Teu apalna naon. Yang pertama diaktifkan wa ja'ala lakum sam'a, pendengaran yang pertama kali diaktifkan.
jadi asupna pangaweruh atau ilmu pengetahuan atau kabisa lewat telinga. Maka nak disunahkan dina ajaran Islam mah pas borocol ke alam dunia buru-buru diadanan belah katuh belah katuhu buru-buru komatan belah ken kitu tak kaorok teh da eta wajah lalaku musama nu pertama ngadenge teh aktif teh telinga. Makana dina hiji keterangan maka de entong kapeulaan ku setan iblis sok miheulaan nyingihan ceuli orok. Berarti anu sok hese diajak kena kahadean, hese diajak kerja bakti, hese diajak kena pengajian, hese diajak ke masjid berjamaah, jika nama tah kerorokna dipiheulaan dikiihan ku iblis. Nah, rumah sabang didinya nya. Gitu. Jadi kabojona kade lamun hese diomongan nu gaduh caroge teteh berarti hampura berarti si abang teh dipiheulaan ku iblis dikiihan. Makana buru-buru adanan komatan. Kitu tah. Ngan sok aya geuningan anu bade ngababarkeun teh sok hararese bunya. Aya nu nyungsang heula eta masarakina da ngadepong we hareupeun. Kan kitu tah. Ngadangkapnya da bisi ka piheulaan di kiihan ku iblis kitu we hareupeun tah. Dagoan setengah jam can kaluar-kaluar ngesajam tuh kaluar-kaluar dipapatkan eta doana burbuntul tinggal tunggular gagak tinggal tunggal ari tungkul sia tunduk ari tangga sia depa kasima ku pangawasa aing sima mau nuluh aing siga mau paingan orok tuh kaluar-kaluar da siun aya mau bentak can kaluar keneh papatkan deui eselepetet eselemenen aing meletet hayang nen. Oh, nen. Astagfirullah, yang ngesarek sajam setengah tepi ka dua jam. Biasa nama dina meja teh aya kaki tiga. Aya teh manis. Aya kopi, aya anu bodas teh naon teh? Teh sopan nenen. Teh. Eta tuh kaluar-kaluar. Dilakukan etang lus tepikan kan dua jam. Mesti nah itu melilalila tu. Perumuan kita tadi teh dah sewak tu. Pas lus mepet ke empat kan etak kalimah nu terakhir. Pas bentar was astagfirullah. Kuningan lus katingali hidung etak buuk. Tapi ditingali dikicep-kicep tu keluar keluar. Jika nama kudu dibantuan. Di bedol eta mah ku salakina bismillahirrahmanirrahim di bedol eta set gorowok pawajikanna anu ngagorowok bapa sieta naon anjeun ngabedol waok aing sugan teh sirah budak sing horeng teh tah geuningan makana emak siah lamun arek ngajuru tong diantep buru-buru dikur bisi disangka sirah budak. Nah, jadinya surasuri. Aih mah. Ade ah. Eta saha nu seuri bae ditu kali ngompol. Jika nama pengalaman nu seuri tah bali ditu tah. Pernah ka bedol ku salakina disangka sirah budak. Makana kurud heula kurud heula, tapi lamun tos nini-nini wayahna teh kenging dikurud dicabut. Cabutan. Eta teh ngahaja ameh peungkeur deuh. Tah kitu. Sabab geus nini-nini mah paur dicolok ngelok dicabut manyun. Bisi jeung bulu-buluna asu. Makana cabutan mah. Eta si emak atuh sanada peureus tarasonan heula. Aing ka mana we ngaji ka bau-bau dibahas. Ku atuh naon? Amane jor, heuh naon lemesna bau? Eta naon si emak kunaon eta? Kakara sadar tadi ngajebut anu ngadudut naon? Astagfirullah, batur mati tata di seuri ya kakara seuri. Kacau. Masya Allah. Tah ngadepong mak. Yowe, ditepak ku bidana teh, Pak. Nah, jadi dirinya wae, itu budak mah cenah di ditu.
Astagfirullahaladzim. Ari eta naon nu hideung eta mah? Itu sena orok mana tuh? Jingsing horeng peureum na lila teuing. Eta sanu seuri. Pengalaman mah? Astagfirullahaladzim. Pengalaman. Tah gitu kade adanan palih tengen komatan palih kiwa. Satos gitu mangga diurus ku bidan nya. Tah dina 7 dinten aya sunah ayu sina ismuhu kudu mere ngaran anu hade ka budak. Kade entong sagawayah mere ka budak anu pang hade-hadena teh nya dina Asmaul Husna tapi ditamihan ku Abdul. Abdul Rahman, Abdul Malik, Abdul Rojak gitu. Dan aya Abdul Rojak di dieu. Aya. Ah, biasa nama anu nami kita teh sok tukang sare lamun ngaji. Bade ka mana ieu mantan Pak RW bade nyawer? Astagfirullah karek nyawer. Aduh. Nganu Abdul. Lamun Asmaul Husna. Lamun Kanjeng Nabi Muhammad tamangga eta peringkat kadua anu sae. Ahmad, Muhammad, kitu tah? Eta sae. Contohna Muhammad Rifai, Muhammad Ihsan, Muhammad Ujang, Muhammad Asep. Aya Ujang jadi aya? Aya. Mang Asep aya? Aya. Mang Agus? Aya. Ah loba di dieu euy. Biasana Mang Ujang sok kumisan. Alhamdulillah, kade ya. Mang Ujang, kade. Itu. Lajengkeun tah kade iya masalah ngaran budak tong sagawayah saur Kanjeng Nabi dina Fawaidul Mukhtaroh ditetelakeun hirupna eta budak ti awal tepikeun ka akhir kumantung sesuai ngaranna. Makana kudu hade mere ngaran budak maknana. Kade positif jeung negatifna, cilaka jeung bagjana, sukses jeung henteuna, ku gumantung eta gambaranana aya dina ngaranana. Makana tong gagabah mere ngaran budak. Da ieu mah gagabah mere budak teh saha ngaranana enton. Eta da cilaka pasti absen keur sakola. Yang berikutnya, iya saha saya aya anu terlambat datang. Jeung saha Ujang ka dieu? Bapak enton emak. Tuh. Aduh eta si Iman. Kade eta tah. Si Iman ngompol kade. Kade. Kan cilaka. Bade ka mana teh? Oh, bade pasenenen. Ah, mohon. Tong lami-lami teuing. Sok, canak sadayana dina ATM mah. Mangah. Alhamdulillah. Kade tah, anu berikutna disunahkeun akekah. Yo akekah. Abdulna lamun pamegat eta murang kalih doma dua. Lamun murang kalihna istri disunahkeun domana hiji akekahna. Eta teh kewajiban sepuh, eta teh tanggung jawab sepuh. Kusabab aya dawuhan Kanjeng Nabi, tos ka dieu sadayana ningal. Naon eta kakara seuri? Emot kana bau. Astagfirullahaladzim. Atos tos betos lewat bahasana ge. Tos. Ya. Saur Kanjeng Nabi kia kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi. Setiap eta orok anu lahir ka alam dunya di naon digadekeun ku kana akekahna. Jadi lamun gaduh aset contohna emak atawa bapak gaduh ruko hiji. Harga ruko teh eta lamun disewakeun sataun teh 100 juta. Cik anu 100 juta eta lamun digadekeun milik saha eta anu 100 juta? Kemana bang? Pesen susu tong jauh-jauh tuh. Astagfirullahaladzim. Komo pesen susu tepikeun kana greng. Kaburu tiis. Kade tah. Jadi sabaraha eta nilaina lamun dikontrakkeun 100 juta kan setahun. Jadi milik saya eta 100 juta lamun digadekeun eta ruko. Kan digadekeun.
eta nu 100 juta milik saha, eta nu 100 juta milik batur anu ngagade kartos, kumacarana eta 100 juta supaya jadi milik urang, tebus lain dijual. Tah budak kayak gitu perumpamaan anak kulu mauludin murtahanun bi akikotihi, budak teh tak tergadaikan dengan akikahna hampura kawa'ah pahala maca Quran, pahala sholat, pahala sedekah, pahala subrianing kahadean, eta jadi kahadean kolot, tapi hampura lah mencari tebus eta milik saha, tergadaikan jan jadi milik orang tua. Penting teu nebus eta orok, penting teu. Tah sunahna teh sunah lamun pamegat abdolna dua, hiji sok teu nanaon. Mun istri hiji, tah lamun misal pamegat dua abdolna. Kahartos. Tah kitu. Lajengkeun. Lamun mah atos akekah, yo. Kade didikan. Didikan orang tua. Naun sababna Allah ngadau dina Al-Qur'an, wallahu a'lam bi muradih, ku anfusakum wa ahlikum narof. Kade jaga seunah diri anjeun jeung keluarga jeung ahli. Dijaga tina naon? Narok seuneu naraka. Seuneu naraka. Tah aya eyang jangkung teu sumping alhamdulillah. Ilah kade bu ieu mah geus dua pamajikanana. Bisi di dieu neangan deui entong hayang. Tong dibere geus dua. Abi mah nemeh hiji. Mun bade masihan ka Ab. Ieu ya, abdi ieu geus sajam ieu Bang ngalemurna ge Bang. Sip. Awas ya ngabohong. Ya. Dobel. Tah. Lanjutkeun. Kade eta urang kalih lamun atos mulai balek tos mulai ngarti kan tadi teh yang pertama diaktifkan teh telinga leres wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah, makana di NU mah tah sajabina di EKT sok dimarhabakeun leres dibageakeun dina di eusi ruhaniahna kolbuna melalui telinga can aya caritana barudak eta anu kakara borojol beureum keneh di marhabaan bari gogorobokan ceurik gogorobokan aya nu kitu aya teu aya kalakan nikmat lewat yeuh kade yeuh dina minhajus sawi sayidina Ibnu Abbas nyarahan kana eta aya kuang kusakum wa ahlikum narot teh kutilu perkara ngajaga diri jeung keluarga kutilu perkara kade ka budak ya kade ka budak hiji yuallimuhum kade didik budak supaya alim sok sakolakeun sing luhur sing junun nu kaduana yufaqihuhum surinu abbas kudu faqih kudu ngarti carana wudu kudu ngarti carana salat jeung elmuna sakabeh ibadah jeung elmuna kan tadi tos ditetelekan tok naon wa kulumun bi ghairi ilmin ma ya malun mardudatun atuh malu kade pasantrenkeun atuh lain ngan saukur sakola kahartos sadayana ta anu terakhir wa yu'adzibuhum kade didik tata krama adab budi pekerti sedengkeun madrasatul ula ta madrasahna pelajaran anu pertama di keluarga teh ibuna kahartos bu kade lamun nyeseul ka murang kali entong sagawayah nyarita beleguk si ada beleguk budak teh makana loba ngajengkelkeun ka inung leres kade sakumaha jengkelna sakumaha ngamakna si bageur si soleh kitu we karena ucapan adalah bentuk dari doa siap sadayana siap siap naon siap nyeun budak deui. Heueuh keur meraktekeun ilmu tadi borojol eta budak ka alam dunya bisi dipeuleulaan di kiihan iblis buru-buru salaki teh sanak kitu tah bojo keur ngadangkat teh ngan kade bisi ngadudut kitu tos ah ieu kumargi ajengan parentos sumping abdi teu tiasa lami-lami seueur bahaseun mah nya mudah-mudahan ieu murang kali jantan murang kali anu soleh anu bagja dunya dugikeun ka akhirat
manfaat kanggo indung bapana agama bangsa jeung nagara. Nah, tah kitu mudah-mudahan ramana oge usaha naon wae singa wujud singa jadikeun kasuksesan anu berkah. Sugrening perkara naon wae anu dicabak sing jadi duit. Nyabak pamajikan jadi jadi amin duit. Tah atos cair teh ka ATM. Ieu genep belas deui nyawer acan. Tah kitu siap mah siap. Sing rindu emaknya naon sababna rumah tangga mah diajar anu saumur hirup anu sapurna rumah tangga mangan saukur Kanjeng Rasul sakinah mawadah warohmah urang mah mangan saukur diajar nya heuda mah mah seuna minang paket rok minang pasea jeung salaki kudu syukur alhamdulillah biasana lamun geus pasea sok sono de biasana mah ngageolna osok bed naon seuri nu tara pasea mah lempeng we geus pasea mah beda deui geolana teh makana sing mineng tuh sing mineng ngaji maksudnya kalakah mineng pasea kade ah kade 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 pak bapak oge sing sabar mayunan bojo naun sababna dak saur Allah wa min ayatihi an khalaqakum min angkusikum bojo teh sarua sajenis ti urang sarua bangsa jelema lain bangsa jin lain bangsa malaikat komo setan lain sedengkeun manusia mah atos dienas mahalul khotowanis jadi lamun pamajikan poho hilap heuh berarti eta teh jelem jelema da pamajikan mah hiji anu ditanyakeun teh da sabenerna mah teu nyaah-nyaah teuing teu bogoh-bogoh teuing ka salaki teh da nu dipikiranna mah duit sing tarik meh kadengeun mumpung aya seta ieu tersangkana mumpung araya leres mah da nu sabenerna mah teu bogoh teu nyaah-nyaah teuing da nu dipikiran teh duit kadenge teu pak rek diurus pamajikan kitu teu bogoh geuningan da kana duit cenah. Tah sia kapangih ayeuna mah. Heeh, yo, Pak. Sing leres, Pak. Da sugrian ning perkara jaman ayeuna mah teu oleh ti duit. Leres, Bu. Sing tari. Meser tiung make duit. Sing tari meser acuk ngangge duit. Ka pasar tong ning kudu nyana duit. Kadenge teu, Pak. Astagfirullah aya nu budak. Biaya budak kudu make duit. Aku kuping, Pak. Tah kitu. Tong boboraah meser tiung acu ka pasar balanya biaya budak sadayana ge butuh duit. Tong boboraah nu kareritu jaman ayeuna mah geuningan maot oge butuh duit. Lain doa. Cak siang ajengan. Tah salaki tinggal itu anu tiung hideung jeung hejo jeung beuleung maot teh seunah butuh duit wayahna lamun maot tong didoaan wawelan ku duit serius teu butuh doa butuh naon tadi duit mah ditarik salah ca iya ha aya di Garut mah anu maot dikieukeun teh hese kieu deui kieukeun teh kieu deui ditempelan 10.000 udah langsung gitu. Nah, nu kitu mata duit. Duit. Mudah-mudahan asadayana sing jarani duit. Terus. Mau neng? Tuh, ngaji-ngaji kalakanya oh handphone. Alhamdulillah hapunten kasuhun. Angkat pandangan sadayana. Mudah-mudahan abi salamet uih ti dia amin. Mudah-mudahan Bang Alek teu jalil janji amin. Atuh mudah-mudahan ieu ustad anu kadua guru urang sadayana tiasa nambihan ilmu ka urang pangaweruh. Ngan tadi sepakat cenah ajengan lamun teu seuri rek dibaledog cenah. Aye bingung ngaji di dieu mah diancam ajengan euy. Angkat sadayana. Atuh mudah-mudahan anu hajat oge sing kagentosannya karena panggung duit son duit anu ngaji oge jelema. Astagfirullahaladzim tak aing yang tak goyang atuh tolak bala mah kudu karariye mah atuh mudah-mudahan disepitna dan dilancarkan tong ayah halangan harungan amin tolak bala mah kieu tekenging kieu lamun ngadoa tolak bala kieu sarua jeung menta balai kieu yeuh mah
lamun tolak balai punten sadaya nakil tah balikeun kan aya dina kunut geuningan nya aya nu kieu nya tong kieu tolak bala mah kieu nya mudah-mudahan sing ditebihkeun dina balai musibah barangkali angkat sadayana angkat sing luhur dadah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.